Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Haturan mitra tepang dangu udai sarang mang barna Udah ngadongeng mitra Ngeraskin hanca carita andikarang Ku bapak aan merdeka permana Carios kalayan judul Rusia pelet ngarongeng Mitra Dinten A Yuuna seri Anu Ka salapan upami telepat hancade paras dugiga waktu karena tangan tatamu Agung di Sumenang Larang Aduh sar banget ketagiwur sang aja Dina zaman harita kerajaan Sumenang Larang teh Acan kasembut gede menibanding Genjing sangis zaman Pangeran sanri tapi tetap dianggap Pangedena sabab negara nupatnyaeta kalihan Galuh Jayajung jejurhunni jengkarajan tayang Agung deh K J aya dishana pun kerajaan Sumedang Larang duwi tadinyanyamira hancate kumahateraasna manga orang sami-sami lajeng wae sok ah kapun Sayana gugur te angin salira kersa nyumpingan saung butut. Mun ma aya angin. Nya aya angin naun anu nabaka kemangan dugi ka. Muragna di gusti. Cek setayu. Dulur-dulur na ala tiluan nyi gabuk naibah ma. Rampak sumemah Tukanginana nana rita nyarita. Kau datang kadir teh kurupa-rupa perkara.

pemuugilah ukur merebutgang cetrabu laksana rada meem waktu cacarita pala Ba waktu ngadenge carita anupang akhiremyana ingat karena kejadiantara tahun Ka tukangnya apanan para raja teh fungsi marbutkan putripatantea tepikan Kat nagalunganngan baik an ba masalah ukur Prabu walang sangsang sang. ah ributan masakan urusan cawene Gusti Namung pepelangan lekakan tos aya atau urusan ngokolaken wewekon cenyi Setayu Bar dara dan baik neranggen masalah anu ngalantarangen timur peperangan nguping itu Prabu Sulakana ungu-tungutan semua anukerung aku naon aduh ya Sidereng Agung ayaku Bengal gitu padahal kaugiskin hak kap milikan tanah Warangangang Hardina Raja kalihan an bogakola mah Ke, kemana enak Warangangsang Saur Prabu Sulaksana hanyatos dua dinten e, Damma nummpidi kabuyutan kersaka luar sau hayyongnyaliksik diri cenyi Setayu Prabu selaksana mah bati gu-tungguutan bari semoga huleng tapi galahgeusta mendeikan gaya kejadian selalu pagi cek Prabu selaksana sangushilanga hulang tapi nadamel sim Kaula Tegaduh we nangka ngi ngatkan Salira Gusti cenyi Setayu bari cedok nyemah rumahsa kaula asak jahan memangtadina kaulama masalahwengkongalapan kasih walang sangsang kualatan etanagaraannya rayaanasan lega tapi hari ini jadi ja na rapekan karena gawe J HD dis rarayaattaksangkan kehidupan rakyat bikinnyur kukaula si walang sangsang jadi -sang bere wewengkon lega nggak ya pihak ekonomi kasih dikasih si walangang-sang aduhnya cekur Prabu Sulaksana Prabu tereng Agung teasa di tengtenengaan margi cek para sana anu Agung jasana Ka Sumedang Larang mahnyagaluh Jaya sanes sekalian tapi naha Can sepedang larang langkung dengdeka kalihan cenyi Setayu kin kartegahati Prabu tereng Agung beer pisanmoga jasaka semudanglarang deh kerajaan Galuhujya tapi dari soal Bagi lahan tanah kaulah teh yang adilwari wewengkonjayapang saababar itu kau lagi mikin tanah Kana jadi ba anak hari kalian lega tanahanang ngawates sebakah Sumedang Larang Oge ngawatus padahal Sumedang Larang buka lahan tanah anu bisa dikokolakinku kalian jenggis ngabukktikening hasil nama cekil ngirim seba Oge namaan ce Prabu Suksana sabot gergun tergobrol gitu karo Jol Prabu walang sangsang -sang. nama diberran kepada satrik wilaya pengagung di Sumedang Larang Aduh Prabu Walang sangsanggurara Giru murupa seban Padepokan bari Palon Barindi tiga lebat cirikan belekbai Prabu Walang Ssang deh dekuk

lahan tanah digaba jadi arah Sub das tereng Agungs ngokolakin je ngim sebab cek Prabu seksana nga ucapan pelabu Sulakana sarup pagi itu Aduh Prabu walang sang-sang kacita bunga hinana Reskitu, rido, garapan, Prabu tereng Agung Cik, sang -sang. Kekitu, Prabu alang Aduh gitu Prabusan memang di pemikiranula hal di lain Kaula ngewehan adalah si kusi tereng Agung milih kekirahan deh

pewengkon anu tadi nagis dipililik keukarajaan kali teh diasin ke kerarajaan Galuh Jaya tapi najaan gitu kudu Ay pasaratan anu Kudu dipilampah ku Prabu Tereng Agungkah kudu nga bebaskin warga kalian bikin tetap ngurus tanah Eda maksud sang orang kalian telingi tuntung. telingi kasabngan baik dari urusan Mayyar saya Baanya tanggung jawabannya Ka cek Prabu Sulakana anu kacita di satujuan Ko Prabu tereng Agung jisim Kaula sangem ngawal yakin orang kalian warna jisim kaulaem san semua ukur seren seba jumlah nah langkung siur Kamendang larang tehh namun ngelangkung-langkung theta kasih jahateraan orang kalihan sarang-orang Gal Jaya dijamin bakal langkung ningkat <tik> Agungtate lain carritaan puraga tambah Ka dengdak sabab Prabu tereng Agung Hay ngabuktikan yen ukur manehmak anu jugalah sanggup maka yakin rakyat je negarama Mitra kau und dangu Di kenyataan memang itu sangus dikokolakinna ku kerajaan kalihan wewengkon teh kamjuan Nabu kitamahtama bisa jadi alatan Prabu Tereng Agung Jago Dinahir kenagara tapi bisa jadi alatan hayang Katanga baik yennya manehna teh pamimpin jagok meinrekiki Oge Ari jangan raat jeng nagaramanya bunga wenu nu bisa minu bunga deG Prabu walang S-sang sabab Ari kirinya nama nu penting rahaatna tetap katurungan penting marah hayaatna tetap boga penguajiwa je tekalengitan pakas beda nate, ukur di napal lebah mayar seba Nutadina diseregen Ka kalian Ayo nama diengen Kagalujaya garis Sumedang Larang Oge bedana dumetadina sebate datang mati kalian Ayu nanti tigajaya Mitra Kadanggu menang sampai berhalalas tahun mah keayaan teh beres Royes kengheng uh, menjadinarpati di kerajaan Sumedang Larang guysganndhi tip Prabu Sulaksana Kap Prabu Gajah Agung Putri Anpatatan. hirupna tetap nanyir marana yang tetap dipi hormat uparaja Kaasup Kunarpati di Sumedang Larang malas sangge Sumedang Larang di cangking Uprabu Gisan Ululunnya tadidina tahun 1580 masehi Kanjeng Prabunennin hormat buktipati anu kasepnananndian na, dipati Aljunde remen ngalang-lang pada pon putri anu opat kan sangatjan gitu sajarah nya teken Y Narpati kagenam kukagullisan putri anu opat gko Dedakngerasa kasarin umurna beda jauhuh jaun betrin oate umurna 500 tapi kagelisan anak tekung si robah masing umur umurna samaeh tirem teh hampir 1 150 tahunan tapi gelis nama jiwa cawene umur 20 ketika 30 tahun de cekolat-kolot ulang marrongge putri opatan Teboge elmu kas jatian diantarana salian diboga pikiran aner gejeg salian Titantanga ke kejagjagu ringkas Ogeeta ermu teh bisa ngajadikin awak awet ngorah itu sababna tuga kiwari kappati rasaan obat putri di Marrongge jalan oleh ngadeg-deg lolauban yang buka kehi q anu sajati tamahna nyahayang awet ngorak daya baik saban bulan muud canang bulan opats tuga denget kiwari loba kaum hawa da datang ngadon dimandian di sisi walungan cilutung sahabat gitu putrino Opate Buki. beki loba didatanganku parawan jekekan niat nah hayang nyperih ilmu kassajatian anugeugeulismagurun narima murid Danyarde itu jengki by satna tepiken Kak di Marrongge atau di kampung kalihan asli Harta beki loba cawene anu bisa makirkan ilmu kejatian nganba sangis Putriopatilem eta palaah deh jadi rada menggpar paleahh ngagunakinan Mitra kaum dangu poie gi gantiku mingguminggu gi ganti ku bulann tahun ge diganti ku tahun malah guys ganti zamanan catatan sajarah tekungsinerken kumaasaterna la lampahan hirup kerajanan kerajanan lettik no aya dibongkon marrongge satterusna ukur kasebutkenmbae cek bejabejalisan yendina waktu-waktu seterusna kerajaanalitik teh plus legit kerajaan kalihan legit nah Alatan ayah musibbat alam Gunung Bitu Ting gunung naon kasebut Ba jauh Kabalah Ayah gunung Bitu ngancur gunjing nuutupan wilayah kerajaannyatana kerajaan kalihan kalau tapi katumpur pisan hari dua kerajaan sejennanyaeta galuh Jaya jeng jej huni KB jakenlengit tepu puguh supaya gampang nyebut na sakakamah ngngpti lembai tuh kaki wari kerajaan anu tilu tapak-tapak na 5 tahun sangngesna putri Anuobatan ngaingit malahog disebutkin dilem Ka tahuwengkon datang hijji Jawara anulanana aki rantet akiran tete guys ayah umuran. marin karena genepul tahunan mangan aja gitu akiran tete katotoll jal majak jaguar ringkas jengtanagaa bedas datang nakaha kalihan asih atau munaai nama disebut marrongge ente karena nagah aja etamahku kabenaran Bawa Baba punya akin tete resep ngalaadinatareka hayang nyampu nakin el muuna. Sabot manehak Ker Jong Jo lempang itu Di sisi walungan Cirutung Pas sore mirenge aya awewe ugalogel hayang nalianbunga utama wedal. kaumgu Syki si mikir ba ngintip di jauh nahdekku makinww deh mu de, yang dikokorongku cekpikir aki lantet ahirlantetnya ngintip di jauh Sgis di inti pradalila akirantet ruawaun ka Sabab tetela eta Awwte maksuda taylian Iwati rek ngagantung maneh Di nadahanbernuk anu doyongkhasisi ca Arinya itu akirarantet ngajeleng Tur ukurshit aya di nadahan anu doyong, waktu awak si awe-week ngagu layun pisan kuaki rantet guaat dibudowal tuh agis gitu mah tambang di udara hang ditulunganng ditulungan aik mahang ta hayang tae, tae. cek eta awewe bad ngagaplokan pipi aki rantet oh, oh. nahnya no, ngamukain q akiran tet ngajeleng de kadar darat Sabu waktu digaplokante awak narektigu jubar kacai sabut akintet ngajelengka darat si awewe magis nglawitken di tamang Niat nagus gili gaya ngagantung maneh diluhurun bangett walungan ciutung ngan baik akak ge ngaguraw, saka dahahan tangkalbernuk teh pengas tayna teku dipaken nahan berat na awak nu kukuan bareng jeung pengasnak dahahanbernukgu ju baik awak siw jukala cairitu mah sigor-bokan minta turun.

Nyusul awak si awewek anukir ngaleg leongkabawaca si awewek tetap tulung-tulungan bari ranghap jeung kekerbekan akirantet ngojaina Kapaksa kudu beki gancang saah bunte itu nasi Be awewek maal kapulung

sangkan beki gancang bisa ngajahit anu ka bawa cair tur di akhirnyalenin akin tet hasil ngajewang awak eta awewe malahadik gitu me disered di bawahwa ngojay kasih si ca hanyat kasih si ca bo si awewe bawa akin tet ngajak papang nang karak bengkang bari ngap-ngapan bad selauk dibalang Green kadarwe makejung tema si aww nemalan pook itu nate bari hudang muritan pakaian anu ciru ngadenge si awewk

da sion, adi, si Aripae dikun ceung mah jeksi awewek ngassongin alasan Kinya cekirat beri sutan banget na anu cipro kucai kaciptamun kami pa na tikun ceung meun memeh pae teh kakerpan helagap hela kekerbekan helake bangkenak

q aki rantengnyaranyaai rantet malah yo paan aki ranngnya tongsok yang seri kenaki <t> ceksi aww bari meretan tungtung baju nadinya hayang si menyai

Hmm. akilan teng akhirnya tumanya kan Aadik ditanya itu Madeih ngange baik si awwt cirikannyanya nyerian di talekte jadi sigaan nuasa diingeatan kasusanku oh, kami di bantuan cek akiranng stilup kami tadahar naon-naun peguge Temal eta aweweuh ayaah kunya ah ayo kami bo duit ken jering buatan jibonnya jika itu mojahun cek aki ran teng rekngusiwala ngaluar gen duit ken jering Ti enong nga nganmbae si awewe nolak siapa jedogan tekudukki! baydhaun da mah aya asku ongkoh aya dhaun tapidhahar na-naun kirinya mau puasa tilu pue camprong deng gogo deg bakat ku bingung ah de lain puasa tapi dahar, sila, kauduh, sila, mak, mung dhahar wala kaumakng nyamah bisa bayang rayo sigara. kaki ranneng bari nutup si awewe eteta awewe kasebut ayah rupaan ke urang lemu rumah ngan baik panona celong jing pipine rada kemung jika lo bakal susah sidikang pay menemungnda je mereka gantung manehge ngomong si awewek anah terus nah guys ngawiwi manika nyanyedia waki ranteng mitraraga undang wissaa diantep we sia sububula cirik na tapi ari cirik naga subuh mah nyawe siwwte mendar masalah na sena ngarananyipiaah guys Boga anaklis boga salaki hanyakah salahki kami datang lo heor boga kikin hewan anyar de piah bakut hasem mein a ka salakinnya sidik cektur mags keeh kami jeng eneh kami jaba itu marana boga anaksa tilu tilu para banenuh anehuhnya ah anehamku nah, aneh. pelet si Bayu gemrote ngagunaken pelet da salah dekgam ku peletnya tak itu cekettanga ge omong nyipia satterusna secara mereele nyipiaah nerke pengalaman behirna cena sammeh nama kipu hunte salaki bagur anu Pinuku tanggung jawab Boka anak Boka pamajikan bukanapa gawean ngansaus tepung jenyi Unii ada tanana jadi robah ke anak pamajikan jadi tamelar karena pegawean jadi melid hari apa di si cenyi piah Bali judat jaded cenyi piah hartbanradadanggu kumpul ayaah karena tahunna salttiktik kredis boga teko kuningan di keit dippaugiken kanyi uni. oke Boga hasil panenan palawija lain diambihin di Leit Boga nasorangan tapi di kerid di akut Kaimanana nyiuni. Ta kami itu a apaasaterusna kuma acarana salah kiangan panggua jiwa sabab remenama ngahekok ngekepan Rana anu gemrot batanyiar usaha tak ituki, Ulu, anehnya ah teeh pandi tekenkuteki apa lagiamku pelet mahnya cobaannya cagurkun ayaah caranya kaki ranng tapi cenyi piah ilmu pelet uang kalihan asimah tuaas J hiras seku Allah battan gobanga aya anu bisa meruhken Elmu pelti kalihan asy satterus nanyi piah neranggen Yen salilah para lalaki Nu ayah di desa kalian asir deh hirup na tertenang lain detenang alatan leba-bega lebakaman tetenang sote sabab katengmanana diganggu ku pelet hawak anu hartana kakuras dan atan kagendam pelet lamun geslara ballangsaku AweW anu meretna diculjun ditoker di jauhan Siwe nulis tunjung nama ne nga lalaki keretin sejenwe tak itu aki cenyi pi bari rengha lanyub bakatku ngabuis Yei ya we ulahk mayaneh siyakukujunya mayan maneh malain jal anu hadk aki nganyi pi bis kekuhaang merean nyawa na serangan ah gesta betah ccing di dunya geh ari ukur di nyenyeri baike mah matatak mening mili pae eh, we ngepai mau maka rasa nyerihati bi masih keehli e, sijigaker e, mending diri soangan Nah ake, make nyerita kiwab si si masih ke buka tanggung jawab dulunyanya anak si namunun siap mainan manehnyakumaju nasib anak si q kaungangbung sangku ba pasti ngurusanan lamun si mayan maneh hartmba cangung jawab ngurus budak hey, cagurra hanyakabjeng neng nongwi kala kang bin auna Papundaensai kelepatan nuhun karena perhatusan anak, -anak insya Allah enjing tepang dan gede tina carios kalayan judul Lucia Elet maronge ya sana bapak akan berbeka permana hadir nuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Caga